Hayang bisa ngetik aksara Sunda dina komputer. Hayang varigel ngetik aksara Sunda dina Microsoft Word. Gampang atuh. Install we font Sunda V4. Ngetik aksara Sunda sagampang ngetik aksara Laten. Cara installna babari. Paluru font Sunda V4 dina web sundanisword.com atau buka web browser tuluy ketik Sundanis Word. Sanggeus di enter, klik Sundanis Word. Paluruh menu di juru katuhu lebah luhur. Tuluy klik submenu download font. Ayeuna klik download now. Baca pituduh lisensi jeung informasi dina petunjuk penggunaan. Rengse tidinya pilih salah sahiji file naha ekrar atau zip. Cara masangkeunana nyaeta file anu geus di-download klik sakali. Tuluy double klik dina folder Sunda V4. Leuwih hade file readme jeung tutorial dibaca heula. Tuluy double klik Sunda V4, klik install. Sanggeus diklik install, font bakal ka-install secara otomatis. Cara makena nyaeta buka aplikasi Microsoft Word. Tuluy pilih jenis font anu rek dipake. Ketik Sunda V4. Sanggeus eta, set ligatur ku cara klik tanda panah dina bagian font. Pilih Advance. Oke, bakal muncul Windows siga kieu. Ayeuna klik lebah ligatur. Pilih all, tuluy oke. Nah, ayeuna mah font geus bisa dipake. Mangga cobian.